Ulah wakaka batur-batur heula urang bae ku arieut timimiti balik tarolah memeh balik mata manggis aturan-aturan geura mukalap karana ge timimiti balik bae datang ka ayeuna geus sabaraha buah tatangga nu kurang dijepret sabaraha sol naon kitu ngaranna sendal nu kurang dicokot di majelis taklim jeung di masjid bebeja nama pahojol pahili padahal ngahaja geus sabaraha kotok tatangga nu dipencitan ku urang geus sabaraha kali urang ngabonceng si mbah eueuh gegejluge kurang direma beh endut-endutan atuh kan geus sabaraha kali urang mamawa si mbah rekreasi geus sabaraha kali urang kebelah dituna mamun mabok mana udzubillah min dzalik bakal lain sakadar mabok tapi urang horenganan jadi tukang ngajualanan naon ngaranna eta tukang ngajualanan kan anu mabokna mah meuli pemake ngaranna tah anu ngajualanan ngaranna naon ngaranna cepet atuh sia bangun duteu nya teh heran ai diareupeun aing ditanya bangun kos kiai bae cek nya aing teh nyaho meureun tah sarjana meureun agena nya aya potongan nya mata kos geus tinggal ditelepon bae polisi tangkap habak tah kan nah geus sabaraha nu awewe nu kurang dizinahan mun zina teh geus sabaraha urang ngarugikeun batur geus sabaraha urang ulah-ulah nampilingan nyiwit bae batur kesenangan di akhirat bakal diciwit deui geus sabaraha kotok nu diadukeun emang kotok daekeun diadukeun kan teu daekeun kurang diadukeun engke kapan urang teh diusulkeun ku Gusti Allah Gusti cek kotok abdi nyadar kotok cek urang Bandung mah Bandung geus tiba hayam tapi abdi teh dizolim ulah waka dijadikeun lebu Gusti abdi can maras ka jelema nu baheula ngadu-ngadukeun abdi teangan cek Gusti Allah saanu ngadukeunan haji sabenerna mah jangan bawa ke dia tonton ku kawehan ayo dibantu ya Allah aya jek dia teh mah nusuk muludan teh ya teh mah nusuk mamaca aja dibawa ku kotok ka dia jadi ku ari kotok anu ngadukeun urang urang diadukeun ah ditonton ku triliunan manusia masyaallah eta kan urusan-urusan ini isab teh kos itu dah iya wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahadah fainabiyukum bima kuntum ta'malun ya Allah ya Rabb aduh segala rupa bayat nipu teh ngabohong teh jelema anu dizolim ku urang ah baheula urang pernah jadi calo tanah duit tadi cokotan kurang di bos dibayarkeun mah henteu atau dilambatkeun kan zolim teh ngaranna batur teh loba kepentingan-kepentingan rek meuli anu jadi tanyakeun ka bos mah kan geus bayaranna horeng nyangkut di calo ke ceknyana segedeng deui ke ceknyana segedeng deui diratur bo ceknyana datang adanya ke Senin datang deui ke Rebo datang deui ke Senin oh bonen aya bae jadi lembur bonen gua ni tah iya zalim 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 masyaallah karim encan deui urusan anak-anak nuntut urang mah jeuna keur ditungkut jol anak eh naon disia ye kula ka neraka gara-gara teu dididik ku abah ye ieu kula mah ditungkut ka abah bae lantaran kula teu dipasantrenkeun ku abah teh haju teu nyaho ka pangeran teu nyaho ibadah gara-gara abah geus kula mah teu rido ka jeung boga mah ka neraka lamun teu bareng jeung abah malaikat seret abah kula heula memeh kula dak sia lain ka aing abah abah mah abah bae tolol si abah goblok si abah oh bae tadi tonton ku jelema kan kos kitu can ge beres jeung anak jol bae pamajikan nu kolot jeung nu ngora deh iye lalaki hidung belang ya cak jana teh jai mah teu belang hidung aing mah siata mebes bae di nu ngora aing celok pipirale-pirale ku sia baheula sia ngeunaan ku ari aing nuntut ka jeung kumaha ge ye hakan-hakan sia nu teh ka neraka ayo ha jeung anak can beres pabajikan kitu keneh
deres duduan uti luwe hiji ge nungtut deui hiji. Boga pamajikan ngan hiji-hijina nungtut. Datang-datang culak cangkeng bae malaikat ceret heula ieu saya. Ieu pamajikanana. Ku pamajikan sini tanah hak geus sokana kajujuran oh kaadilan. Salaki buang ka waras, salaki tolol, goblok geus salaki seret. Amboh, masya Allah, arif anak pamajikan jual tatangga ini biang keladinan. Ada kewajiban ayo. Masya Allah, iya teh bahasa baheula mah dikerepek ngaranna kudu. Ayo deh kewajiban ayo. Tah, iya iya ayat. Wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Naon bae pagawean urang bakal dibales ku Gusti Allah. Meme dibales teh kapan dirinci heula. Kumaha pagawean soranganana jang dirina, kumaha jeung anak, kumaha jeung pamajikan, kumaha jeung dulur, kumaha jeung tatangga, kumaha jeung atasan, kumaha jeung bawahan, kumaha jeung guru, kumaha di dinya urang. Iyalah wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahada fa inabiyukum bima kuntum ta'malun. Ya Allah. Ieu de kumaha sebab talalakon urang. Hayu hitung urang beuk mun isuk aing pae isuk bae teranan. Mun aing isuk pae renungkeun ku urang umur aing 60 taun. Masyaallah. Urusan aing jeung Allah, hubungan aing jeung Allah tama urusanana letik musamah. Hampang. Tetapi urusan aing jeung makhluk musamah berat di urusanana. Hutang piutang anu can dibayar. Urusan zolim teh dihinakeun, urusan diomongkeun, urusan-urusan eta. Baheula teh aing teh jadi kepala kuli, baheula terhadap anak buah teh zolim, teh jujur zolim. Aing teh baheula teh jadi lurah, aing teh baheula jadi camat, aing teh baheula teh jadi penggede, aing teh jadi pemerintah, aing teh jadi ieu kumaha urusan-urusan pagaweanana sesuai jeung aturan apa henteu. Wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahada fa inabiyukum bima kuntum ta'malun. Rasakeun, renungkeun heula ka urang, aduh ya Allah, jangan. Yes, bareng datang orang ka imah tas ngaji ku aja. Neng. Kunaon ka? Ampun. Pan, kakak jadi kos kieu sih ya. Ngaji naon sih di ditu? Neng. Ulah nuntut engkenya di akhirat. Ya. Emang jadi naon gitu ka ditu? Berat kakak. Mun bisa maanturkeun kakak can nyandung bae ka. Jeh, pan. Atuh juga lainnya dapura berarti mah budak. Oh soang imah, handap-handap ke jato. Ege soang, hate bangun ke handap, porengan anak baco. Masalah lagi soang imah tolol. Ente neng imah lain lelagaan temen neng imah hampura. Besi ya kakak umur atau neng gesarua. Kurang sili hampura kenya. Kulah nungtut ke jaga di akhir mual kak. Kulah mapokon nama tungis diri dori doken baik. Segala rupa anu kadahar ku kakak janu kakak iya tamah. Geus rido bae kabeh ge. Anu ka dahar ku kula atuh ridokeun. Bisi kula kurang hormat ka kakak atuh mentah hampura. Kitu keneh kakak sok sesengor ka kula geus naon kula mah nganggap biasa bae tamah adat kakak ieu kos kitu. Bawaeun ka akhirat meureun ka sieu masuk ka kitu. Jamaah. Hiye aing bungusieun tadi ngaji. Wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahada. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Cenah ge bakal dibalikeun ka Allah. Allah teh Maha Uninga kanu gaib jeung kanu zahir. Hajung ge bakal dirinci. Saeungeusna dirinci dibeja-bejakeun, dibales. Na ieu beuk. Engke di akhirat pikumahaeun jeung urang percaya ka Allah jeung Rasul. Haji urang percaya bakal dikitukeun imah hampura karena heula anak dikumpul-kumpulkeun. Kadari ieu sih ah cak anak. Asana abah nek babagi harta ye. Lain sih ya, mah suka juga dinyambahai abah mah ye wasiat. Ya sinaran ibadah sia ka Allah ulah tinggal salat abah ye geus teu kurang sehatan awak. Ngade besi sia teu apal kana bag-bagan ibadah ngaji sia besi ge dituntut di akhirat. Jeh nyakola nyakolakeun anak ku ari manehanna di SD SMA
Ayo ya, ayo terus tetangga kuliah, jadilah nyana insinyur, jadilah nyana kapolda, jadilah kapolri, jadilah nyana DPR di pusat dan lain sebagainya. Mewah mobilna, batur kabanjiran nyana mah henteu, hebat di istidraj ku Gusti Allah. Wah, ha datang ke akhirat lantaran tenyaho ka Allah dina nyahona ge teu make. Nah, ieu bapana nu dituntut. Abdi teh disakolakeun teu diwaukeun ka Allah, kunaon diwaukeun ka guru doang. Abdi teh ieu terus kuliah jadi, kuari abah kasumbang ku abdi, bapa kasumbang ku abdi, dibelikeun mobil mewah, imah mewah horenganan eueuna naonna. Kunaon atuh ieu abdi teh diwaukeun ka Gusti Allah? Dari pasantren kan, nyil, abah goblok dia. Ndak kumaha coba di akhirat dikitu-kitu. Hayu pikir. Lah cenah teh mah kiai na bae meureunan supaya anakna malah santen kana teu hayang aing capek. Ci jang sial los aing mah percaya los teu los aing mah. Los ya awas di akhirat diancam sia kuing. Ye. Awas ya ta, barang kayak di akhirat ge bae. Barang tuh cak aing kan. Bener kan? Lah ulah loba omong, ulah loba omong, ulah loba omong. Serius sia sakola bae kadenge takut teulis sia omongan aing. Kadenge. Hah? Hey, malaikat balik, seret. Waduh, tak kiai cenah kejemaan. Boga sia teu kadenge ka omongan aing baheula ngayeuhkeun ka aing sia. Henteu kiai cuma tulungan bae, tulungan. Keur ieu mah ka aing ngayeuhkeun. Ieu mah hampura bae kualita. Tetep aing dek nulungan bae. Eh, dah mati mentok. Saja ini. Eh, tetap baik dulungan. Masya Allah. Bedana ahli Allah jeung lain ahli Allah kumaha di akhirat. Di akhirat, di dunia mah moal kaciri. Di akhirat ahli Allah mah careurik jelema ka ahli Allah. Cekna tenang. Henti kami ieu salat teu bagus, puasa teu bagus, zakat teu bagus, ieu kami ka neraka tenang. Cekna teh. Kumaha? Lamun bebejana ka Kiai Golkar, bebejana ka Kiai PDI, bebejana ka Kiai pamarentah sarua bingungna. Lulumpatan Kiai embung dipentah tulung. Sebab jang nyanana ge bingung. Tapi Kiai Allah lain kana. Hadir. Diusulkeun geus pokona mah sia ka surga, sia ka surga. Ka surga di mana sakana teh? Amal aing kabeh los tajang sarangnya. Hei Kiai, aing mah kajeun ka neraka ge asal sia wae ka surga. Bakalna Kiai Allah kitu bakalna tah. Los ya. Amal aing bagi-bagi ku sia kabeh, sia bakal surga aing geus puas. Aing mah kajeun ka neraka ge. Kan usul kabeh kan ka Allah. Gusti, abdi teh ieu boga amal jore hayuk sia ka surga. Menang ti mana? Pamere ti kiai anu. Aing nyanana mah bae ku kami diperbutkeun amalna. Haju kajin cenah nyana mah ka neraka ge asal kami bebas heula jakeur di dunia teh ilmu ngaji, keur di dunia teh ilmu wawuh jeung doang teh. Kajin di dunia mah padahal mah nonggengan ka nyana keur ieu. Tapi kami ini bere amal. Nyana sakusi Allah sanggup bere amal, nyanana kalu ka neraka. Atuh nyana bae sanggup ka neraka ngabelaan maneh atuh komo aing ka nyana geus ka surga kabeh. Alhamdulillah. Ye, atuh sia ulah ngomong. Sampung. Beda ahli Allah jeung ahli dunia. Teu mementikeun pribadi. Ahli Allah mah tembong kuari mah kuari, masih keneh dilecehkeun, masih keneh dijebian. Di akhirat bakal tararembong kieu-kieu Allah. Di akhirat bakal seperti eta. Kitulah Kangjeng Nabi nyaritakeun di dunia mah teu tarembong pasti ngomong kitu asal sok. Disokeun, ditakaburkeun, diasaingkeun, engke di akhirat mah bakal terbukti nu mana nu kiai Allah, nu mana nu kiai dunia. Nah, ieu nah. Ieu bakal di akhirat payunab dihukum bima kuntum ta'mal. Anu paling sedih naon coba di akhirat? Nu paling sedih mah ketika jelema geus ka neraka. Ditembongkeun tempat di sorga. Insyaallah. Haju lain sakadar ditembong ke cak malaikat. Heh. Sialamun ibadahna bener ikhlas, sialamun ibadahna bener ka Gusti Allah, moal ka neraka tuh tempat sialamun sia bener. Masyaallah, teu nyeri kumaha coba.
ditembongkan sorga teta di tempat itu, ah, eta teh tempat mana, jang mana, nggak saya tulisan anak mun mana, hari tak bener ibadah anak eta tempat mana, tidak tenyeri, tidak tenyeri ku bakar di neraka, aja nembongkan di tempat yang kurang, nungun orang bener mah di dinya, atau menyeri jasad, emang nggak ada dek supaya lebih nyeri jasad, kerma nyeri ke belum, nyeri ke panggang, ditembongkan deh kangen nahan di sorga. Jang kurang mun urang bener, masya Allah etan nyerinya sama etan, nyeri jasa. Okes urang, nekawi, aju, urang teh codeka, bakal dikawin kengen nanti kasih eta persyaratan urang nak hari teh bener, aju teh bener, urang teh nyaho. Ngan kabar doang sia bakal dikawinkeun sia teh ngan syaratna sia teh hiji ulah nonton TV nomor kedua dan sia ulah sok judi bae tah bakal dikawinkeun jeung awe nu si eta ngaranana nah, tapi tetep bae barang meunang setahun dua tahun urang keur ngahepe bae kawin jeung nini-nini bengking aduh nya susah nini-nini urang imah bocor masyaallah kena kebanjiran aduh ditembongkeun itu nu liwat sa eta teh calon pamajikan sia mun sia bener mah ta si eta ya Allah ya Rabbi eta mah budak mulus amat cedaan mamon eta mah eta teh pamajikan sia kolot ge geus ngolotan tilok aya ngorang kolot tah eta calon sia mah budak tah masyaallah aing mah tamah memeh numpakannya geus paeh diheula jagelis jasa tamah eta beuki nyeri bae kapan ditembongkeun tah nu bakal jang sia teh mun sia harita bener tekan nyeri nu di sorga abeh puas kanikmatanana ditembongkeun neraka tuh tempat sia tuh keur digodog itu teh cai anu ngabuncal-buncal seudeu anu pohara dirinya ruhak nu pohara tuh deuleu tuh kala leleumpangan dirinya jeung oray-orayna eta teh pi tempatan mana geus aya tulisanana mun harita mana neruskeun kana kadugalaan mana ngan kulantaran mana haju kembali ka Allah haju ikhlas dicoret aturanna mana di dinya kan nyana langsung sujud ya Allah alhamdulillah bersyukur leuwih gede ka Allah eta teh nu pangnyeri-nyerina mah ahli sorga ditembongkeun tempat nyana nu di neraka pi tempatan nu di neraka mun nyana terus dugalana bakal di dinya jadina pan tambah-tambah nikmat ka Gusti alhamdulillah Gusti nu di neraka ditembongkeun surga tah tempat maneh tulisanana jang maneh lamun maneh bener harita tah tadinya kulantaran maneh aja teu bener di ka neraka ke yo nyeri luar biasa eta nu pangnyeri-nyeri nama ilah fayudabbiukum bima kuntum ta'malun aya deui wa akharun